Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pangkeun nami sim goreng Sep Sumarna nu katelah mah painten kang hasil dina dunia seniman. Sim goreng salah sawios pupuhu di Padepokan Dulur Tumaritis anu alamatna di Jalan Sukajadi Karangtineung. Sejarah sim goreng kapungkur nalika ngolah berkesenian. Awitan lebet ka SMKI tahun 82. Panginten aya nama SMKI teh lebet ka SMK 10. Gitu. Mun ngari abdi mah karasan mang zamanna zaman SMKN, ya SMKIN, jadi sekolah menengah karawitan di Indonesia. Ditelaskeun sareng setidinya sumeuring raskeun ka ISBI. Pami ayeuna mah kapungkur mah masih keneh STSI, Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Alhamdulillah satos narengse kuring janten pacabakan salah sawios staf pengajar di MTS Al-Haq Jalan Margahayu. Sami atau oge masih keneh mengelola dina dunia berkesenian dugi ka ayeuna. Karosan memang sim kuring mah aya teureum ti sepuh. Jadi berkesenian teh henteu mung bakat tapi memang aya teureum tinu janten sepuh janten ku abdi teraskeun dugi ka ayeuna dugi ka sim kuring ngadegeun Padepokan Dulur Tumaritis. Dan kahiji anu kaduana sim kuring aja karasan kapeto jantan ketua komunitas Kecapi Mania Sunda tahun 2020 kamari. Nah, naming satu acana tidinya abdi kantos janten ketua PPPS oge sa Jawa Barat. Paguyuban pamilik tembang Sunda eta ngadegna tahun 2016 panginten. Tarupina sejarah latar belakang sim kuring. Karasan memang ti kapungkur ge abdi mah teu leupas tina tradisi. Artinya ketika misalkan kalau sekarang kan ayeuna mah kan seurnya seniman-seniman anu memang karena ada apa ya perubahan zaman atau mungkin pengubahan dari pola bentuk pasar kalau sekarang mungkin bisa dibilang seperti itu. Tapi sim goreng mah tetap plot dinu tradisi. Nah karasan sim goreng dugi ka ayeuna teh masih keneh masihan ilmu kamurang kali dina wanda degung, dina wanda kasapi tembang,
dina wanda kacapi kawih gitu tah. Eta panginten sementawis anu digarap ku abdi dugi ka ayeuna. Margi da alatna mung sakitu-kitu da teu aya deui kitu nya. Nanging mudah-mudahan nya kapayuna mah oyong lah abdi ge bukan hanya seni apa ya, bukan hanya genre seperti itu, tapi mungkin bisa berkembang dengan yang lain. Cuman untuk sekarang saya hanya bisa memberikan ilmu dari ilmu yang saya dapat dari sekolah, dari pengalaman di luar, dari saya berguru kepada seorang tokoh. Jadi saya kembangkan lagi kepada anak-anak muda sekarang, terutama anak-anak kecil yang memang pada saat ini saya garap. Degung, kemudian kacapi suling, capi kawih, dan sebagainya. Ketika kita mengajar anak-anak, itu harapannya lebih besar dan harapannya itu lebih panjang daripada kita mengajar yang memang sudah jadi. Artinya ketika kita mengajar anak kecil itu menjadi regenerasi. Dalam mun geus kolot mah keur naonnya urang teh itu. Artinya kamu mesti cara radi lah. Itu mungkin ada batasan, tapi ketika kita mengajar anak-anak kecil itu harapannya kita akan lebih panjang. Jadi mereka lah sebagai generasi-generasi penerus budaya seni Sunda yang ada di Jawa Barat. Saya lebih senang, jujur saja, saya lebih senang mengajar anak-anak kecil daripada orang-orang yang memang apa ya istilahnya mereka sudah bisa atau sudah mahir itu, karena kan progresnya beda. Nah, jadi kenapa saya milih anak kecil? Progresnya itu beda kan. Bedanya itu kan regenerasi. Artinya perjalanan mereka itu masih panjang. Kalau mereka kan ketika kita mengajar orang yang sudah mahir itu kan kejarannya beda. Ada mungkin sesuatu yang mereka harapkan. Tapi kalau saya, harapan dari mengajar anak kecil, mudah-mudahan di samping mereka menjadi seorang regenerasi, tapi mereka juga bisa mengembangkan. Artinya, ketika kita mengajar anak kecil itu lebih bangga daripada orang-orang yang sudah mahir atau bisa. Untuk teknik pengajaran, kebetulan saya dulu ketika di STSI saya sering ngobrol dengan guru saya, Pak Asep almarhum, kemudian dengan guru saya Kang Ruklu, Kang Ganggan dan sebagainya. Jadi ada pola-pola yang bisa disampaikan atau diajarkan kepada anak didik. Jadi saya ngambil jalan yang termudah. Jujur saja, ketika mengajar anak kecil yang memang notabene mereka tidak tahu dan baru mengenal, ya sedikitnya ada apa? Ada rintangan lah atau hambatan. Tapi hambatan itulah yang akan menjadikan kita besar. Dari hambatan tersebut akan muncul jalan keluar. Nah, makanya ketika saya memberikan teknik kepada anak, dari pengenalan kawat dulu, pengenalan nada, bagaimana cara main kecapi, kemudian saya perkenalkan alatnya juga, ini kecapi, misalkan ini rincik, ini suling, dan sebagainya. Nah, setelah mereka paham dengan waditra yang ada, baru saya bisa menyampaikan cara main. Nah, itu kan cara memberikan edukasi kepada anak, itu tidak ujug-ujug seperti kita mengajarkan kepada orang yang sudah mahir. Artinya ada step by step, ada perjalanan, ada poin-poin yang memang disampaikan seperti tangga 1, level 2, 3. Nah, itulah yang saya ajarkan kepada anak didik saya. Tapi alhamdulillah itu pun saya bisa menyampaikan dan bisa diterima oleh anak-anak. Tapi bagaimana yang menerimanya gitu kan? Nyari nuradaya sih mah dilawe mungkin gitu ya. Tapi anu cepet mah cepet lah gitu. Jadi dikasih ini dia bisa, dikasih ini dia bisa. Nah, itulah senangnya saya mengajar anak kecil. Jadi tekniknya itu kita dari nol lah. Artinya berikan dulu jalan yang termudah. Berikan dulu teknik yang paling gampang gitu lah. Misalkan bermain kecapi, tekniknya ini dari ini ke sini, satu aja dulu gitu. Nah, setelah anak paham baru tambahin, anak paham tambahin lagi, seperti itu. Itu teknik untuk mengajarkan anak. Berbeda dengan teknik ketika kita mengajarkan kepada kepada orang-orang yang sudah mahir, itu langsung aja brek. Tapi kan anak itu beda. Jadi cara mengajar saya kepada anak itu tidak hanya di bidang praktek,
tapi mereka harus tahu teori. Kenapa seperti itu? Nanti ketika mereka besar, mereka punya murid atau mereka punya anak didik, cara menyampaikannya itu sama. Jadi memberikan teorinya, kemudian prakteknya. Jadi misi saya mengajar anak itu tidak hanya anak itu bisa, tapi saya pengen menciptakan anak itu mahir. Artinya anak itu bisa bermain, anak itu bisa mengetahui praktek dan bisa mengetahui ilmunya atau teorinya. Nanti ketika dia mengajar setelah besar, cara pengajarannya akan sama dengan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun simkuring wasta Nur Elis nanging panginten di dunia seni mah ngelahna Elis Acil. Alhamdulillah simkuring dina berkesenian pangintennya khususna dina Wanda Tembang Sunda Cianjuran kapungkur
tahun 2000 genep simkuring ngawitan diajar. Satu acana panginten simkuring oge kirang uninga, kirang paham naon tembang Sunda teh. Nanging pas ditinggal, oh geningan kesenian anu sakitu endahna unik kanggo simkuring mah. Kumargi panginten simkuring memang pamidina latar belakang simkuring mah mung ti kawarsan ti SMA ti Pasundan Dalapan. Aya di Pasundan Dalapan oge kapungkur dina ekskulna kitu kanu seni Sunda, nanging simkuring henteu terlalu terjun gitu. Panginten kanggo latar belakang dina akademis nama simkuring mah henteu sapertos pun lanceuk pangintennya. Nanging upami ieu mah panginten disebatna teh seniman alam teh. Tahun 2000 genep simkuring terjun diajar teras dina tembang Sunda Cianjuran dugikeun insyaallah dugi ka ayeuna simkuring sejang ngamumule khusus dina tembang Sunda Cianjuran. Kaleresan simkuring ngawulang di MTS Alhaq Margahayu, ngawulang ekskul oge dina karawitana nanging dina vokal sareng dina tari oge. Alhamdulillah dipercanten ku pihak sekolah tos bade 3 tahun alhamdulillah kaleresan oge di Sanggar panginten di Padepokan Dulur Tumaritis simkuring oge ngawulang murang kalih anu diajar tembang Sunda nanging satda acana ngadeg Dulur Tumaritis kantos simkuring oge di paguyuban pamirig tembang Sunda nya sasarengan lah diajar dina tembang Sunda Cianjuran numawi panginten sok sanaos urang parantos tiasa oge pamidina seni mah tetep diajar. Kebetulan tembang Sunda Cianjuran teh panginten disebatna enteng bangga. Kumargi dina teknik vokalna aya sabaraha hiji anu memang dibilang abot pangintennya upami urang teras diajar mah panginten insyaallah nya tiasa. Kanggo murang kalih mah mungkin kita mengenalkan dulu karena ada istilah tak kenal maka tak sayang. Janten upami urang teu ngawanohkeun heula panginten murang kalih teh naon kitu ieu teh seni apa ini vokalnya seperti ini gitu. Margi ku zaman ayeuna mah memang nerapkeunna sesah-sesah gampang gitu ka murang kalih untuk mengenalkan khususnya di dalam bidang seni Cianjuran gitu. Mereka kita kenalkan dulu abdi oge henteu masihan anu abot gitu tina sapertos mamaos karena dina tembang mah kan aya disebat mamaos, aya disebat panambih gitu. Janten dikenalkan heula atau kita memperkenalkan dulu lagu-lagu yang memang notabene gampang dihafal, dari ornamennya juga tidak terlalu banyak. Kalau dalam tembang Sunda Cianjuran itu ada disebut mamaos. Mamaos itu mungkin atau mamaca itu adalah suatu vokal atau nyanyian yang memang berirama merdeka. Dina kacapina ge panginten ke benten aya pasieub gitu janten irama merdeka kupami panambih mah matok janten misalkan aya etangan 1 2 3 kalimat nembe lebat pami mamaos benten gitu. Dalam vokal dina panembangna ge benten disebatna teh janten seseueurna kebanyakan orang itu menyebutkan nama-nama orang seni itu sinden. Nah, padahal eta teh benten-benten namina teh upami dina tembang Sunda Cianjuran mah disebatna teh panembang atau juru mamaos gitu. Dalam tembang Sunda Cianjuran tentunya aspek yang dikuasai adalah teknik vokal. Itu anak-anak atau mungkin ada yang belajar tembang itu satu teknik vokalnya harus dikuasai terlebih dahulu karena banyak sekali ornamen-ornamen dalam tembang Sunda. Janten dina tembang mah seueur aya nu namina pami imah vibra pangintennya dinu istilah bahasa Indonesia nama pami dinu mah aya riak. Riak itu seperti air ketika dalam kolam panginten orang ngalungkeun batu aya riak sakedik aya ombakna lah gitu. Janten anu aspek nu kedah dikuasai kahiji panginten yang nomor 1 itu yang paling utama itu ulah bosenan. Itu menyukai mencintai terlebih dahulu kepada seni itu tersebut kemudian mau belajar
janten kedah teras rutin ulah ayeuna diajar pleng ka ditu na teh teu aya deui. Pami ombak, ombak teh kan sapertos gelombangnya, eta teh sapertos vibra gitu. Upami riak mah nu alitna, upami di praktek mah panginten upami riak kan alitnya, upami sapertos tadi anu cai teh ku urang di alungan batu aya riak sakedik, panginten atau reureus sapertos nah itu kan ada vibra tapi alit. Upami ombak mah gitu, jantan seperti ombak, upami ninggal ombak gitu, ini orang gelombang lah, mami gelombang mah gitu. Dina vokal utami nama mamaos, dina mamaos seueur pisan eta ya anu dianggo sapertos tadi aya gesoh, aya beulit gitunya, dina mamaos. Upami beulit mah sapertos urang ninggal beulitan gitu tah disebatna teh nya, eta upami dina tenggorokan mah ngabeulit gitu. Nah itu ngabelit lah upami urang ninggal upami dina tangkal ningalnya sebetulnya teh aya nyebat oge belit kacang saurna teh upami ninggal pangintennya tangkal kacang atau ieu panginten beelitanana. Terus ayeuna aya gesoh teh sapertos ngagesoh kumaha dina upami dina wanda jejemplangan mah janten ngagesoh gitu tah muter sakedik gitu tah ngagesoh gitu. Aya oge disebat gedag. Nah nah gitu seueur salaret ornamen teh. Harapan yang paling terbesar untuk saya mungkin saat ini alhamdulillah karena anak-anak terlihat semangat dalam mempelajari tembang Sunda Cianjuran. Harapannya mungkin tidak hanya sekarang saja, karena terkadang anak-anak itu melihat tren. Ketika teman-temannya mengikuti alur atau genre musik lain, mereka mengikuti. Mudah-mudahan di Padepokan Dulur Tumaritis anak-anak pageuh lah gitu anjeunna teras ingin belajar gitu. Mudah-mudahan kapetik hasil ka ala buahna karena budaya adalah peninggalan dari leluhur kita yang harus memang kita lestarikan. Saha deui anu ngamumule, saha deui anu ngajagi ngalestarikeun salian urang kanggo bapak aing. Muhunnya dana menelahna tos bapak aing. Mudah-mudahan ada panginten upami disebatkeun perhatosan mah gitunya da urang teh gaduh papayung eta pamarentah. Mudah-mudahan gubernur Bapak Gubernur ke pangersa Bapak Dedi atau Bapak aing panginten simkuring hoyong di tiap sakola teh aya ngawanohkeun deui margi ranah pendidikan itu yang paling cepat untuk kita memperkenalkan seni budaya. Atau panginten di tiap sekolah diayakeun deui panginten ekstrakurikulerna nah dina kacapina atau dina olah vokal tembang Sunda Cianjuran, karena ranah pendidikan itu yang paling cepat kita untuk memperkenalkan, meluaskan kembali, memperkenalkan seni dan budaya kepada generasi penerus bangsa.
anjing leuwih baraja ingan gumilang bukan putri kadaton pamidangan pajajaran panyikan sadaya turunan gunung buah geni pancaran selatan romas
asa kedipikanya asa kedipikasi diri abdi ku anjeunna abang milikan diri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, nama abdi Aulia Syifa Indira Nugraha, tapi dipanggil Meme. Ayeuna umur abdi 13 tahun, sekolah di SDN 077 Sejahtera, kelas genep. Saat ini saya sedang mendalami Kacapi Tembang Sunda di Cianjuran di Padepokan Dulu Tumaritis. Belajar Kacapi Indung ini kemauan saya sendiri dan pengen lebih mendalami aja, terus unik, pengen beda dari yang lain, sama pengen melestarikan budaya Sunda. Ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nadine Azalia, usia 10 tahun. Sekolah di SDN 189 Negasari. Saya ingin bermain kecapi karena ingin melestarikan budaya Sunda. Dan saya belajar kecapi rincik di Padepokan Dulur Tumaritis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nama saya Nizam, umur 11 tahun, sekolah di SDN 193 Caringin, kelas 4. Saat ini saya sedang belajar seni budaya Sunda, khususnya suling. Saya telah belajar suling selama 3-4 bulan. Saya belajar suling karena keinginan sendiri dan saya belajar suling untuk melestarikan budaya Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Perkenalkan, nama saya Tasya Yursila. Saya dari SMP 6 Lembang, kelas 1 SMP. Usia saya 13 tahun. Saya sedang mendalami tembang Sunda Cianjuran. Motivasi saya dalam belajar tembang Sunda Cianjuran untuk melestarikan seni budaya Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun nepangkeun wasta simkuring puntoha. Kaleresan dina danget ieu simkuring ngiring ngadedel ngarojong ka murang kalih tina pengajaran cara peniupan suling. Karasan simkuring dina daget oge ngiring ngadedel ka Padepokan Dulur Tumaritis anu aya di wilayah Karangtine. Motivasi saya sebagai katakanlah sebagai orang tua pingin anak tersebut jangan sampai lupa istilah orang Sunda, jangan lupa ke temah wadi atau ibaratnya jangan lupa ke purwadaksi atau karena suling ini merupakan alat tradisi ya, yang kebetulan ada di wilayah Sunda, terutama untuk masalah temang Sunda, memang suling punya peran tersendiri. Makanya untuk masalah pengajaran suling ini perlu teknik, ada istilahnya puruluk, ada istilahnya rereus, dan juga ada istilahnya laleoran gitu. Muka penaku simkuring mah eta penginten. Harapan barangkali mudah-mudahan tiasa margi nuna minat seni tradisi untuk anak zaman sekarang ini saya rasa udah mulai kurang eksis ya karena posisi dengan adanya medsos, dengan adanya ya istilahnya karena zaman sekarang beda dengan yang dulu. Untuk pengajaran kalau rasanya simkuring kepungkur sanes ya istilahnya tadi bakat alam atau di istilah sekarang itu otodidak. Jadi cara belajar mungkin apa yang pernah saya rasakan, apa yang ada di diri saya ya dikasih ke anak gitu. Ya intinya malah kalau dasarnya sama aja sih antara si anak itu belajar di sekolah atau belajar di ibaratnya di gurunya masing-masing, karena setiap tiupan atau leotan itu juga masing-masing punya keunikan sendiri, jadi ada istilahnya kekurangan dan kelebihannya, itu aja paling. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun nepangkeun nami abdi Mang Ojek pangintennya itu pribados salaku orang tua murid panginten nu aya di Dulur Tumaritis ngaraos seueus ngaraos bangga ku ayana generasi penerus malurang kalih anu kersa gitunya ku zaman ayeuna kersa ngiring aub kersa ngiring gitunya belajar seni tradisi anu tos mulai kageser deui gitu. Tah ku ayana ayeuna riungan di Dulur Tumaritis malurang kalih mudah-mudahan tiasa janten regenerasi kanggo kapayuna. Kumargi ku kaayaan ayeuna seueur pisan geuningan naonnya media sosial
game gitu atau napi permainan-permainan anu kirang mendidik tentunya menurut abdi gitu. Tapi ayeuna ku ayana regenerasi murang kalih gitu. Nu aya di Durutu Maritis suatu kebanggaan kanggo abdi tiasa ngalajengkeun gitunya, tiasa mereka ngiring aug gitu, belajar seni tradisi khususnya seni tradisi tembang Sunda Cianjuran gitu. Selain di tembang Sunda Cianjuran oge panginten abdi ngaraos reueus oge aya oge di Durutu Maritis nyaeta tina seni degung. Alhamdulillah gitunya ngiring bingah ngiring reueus pribados salaku sepuhna maurang kalih nu aya di Durutu Maritis ngaraos bingah ngaraos bagja gitunya ku kaayaan ayeuna masih keneh aya regenerasi, masih keneh aya nu hoyong gitunya ngamumule seni budaya Sunda khususna dina tembang Cianjuran sareng degung. Hatur nuhun pribados sekali deui ngahatur nuhunkeun ka Durutu Maritis atuh ka para ieuna panginten pelatih-pelatihna anu teu bosen-bosen gitu, ulah bosen-bosen lah gitu nya, teu bosen-bosen ngadidik gitu, masihan ilmu, masihan sadayana kanggo ka urang kalih anu aya di Durutu Maritis. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.